Kumadi geuning eta nalikeun ka kenteng kala didinya. Dan kok kala nyangkul na bohong. Kumadi mau wasuluh teu ditah akang nya? Nya, iya duit ladang gawe akang, tapi ngan setengahna dia dipake ku akang, dipake kebutuhan. Kumadi geuning cicing bae nya. Tadi geuning ngabenerkeun ka kenteng sorangan. Mawaan suluh sakitu beratna ge ku sorangan. Kumadi? Nyai capek, Kang. Kekenteng geus saminggu pegat teu dibenerkeun ku akang. Nyai arek nyangu nepi ka eueuh suluh teu dipangmawakeun ku akang. Akang lain budak leutik, Kang, anu kudu dititah-titah wae, mani eueuh pengertianana ka nyai. Eta ladang buburuh akang dibikeun setengahna ka nyai, geus jelas moal mahi, Kang. Terus nyai kudu kumaha? Kudu ambek. Menta gajeh akang dibikeun kabeh ka nyai. Engke nu aya akang ambek ka nyai, Kang. Cenah disebutna nyai majah boros kana duit, majah nyai henteu bersyukur. Akang anu salah tapi pasti akang bakal nyalahkeun nyai, Kang. Biasana ge kitu, Kang. Jadi nyai capek. Disebut boga salaki, asa teu boga salaki. Disebut teu boga salaki, da aya statusna dina KTP, Kang. Didinya dituliskeun bersuami, berarti akang status salaki di KTP hungkul. Akang teu ngarti naon artina salaki. Lamun nyai cicing, antepkeun bae nyai cicing. Di luar akang sanggup ngebantu batur, tapi di imah akang ngeluarkeun tenaga siga nu nyaah. Kang, Woi, yah, kade Kang bisi aya nu nga-WA. hoya naon? Yah, anu kahiji Manawi, Hah? anu kadua Bos Damang, Hah? tah anu katilu Kang, Hah? dunungan nuju di mana? Kumaha kitu nya? Bisi nginjem duit. Geus nyi, ulah diambil pusing. Tah anu ngambil. Balatak di jalan ge tah yang ngambil. Kapusing mah datang sorangan. Datangna bertubi-tubi. Cicilan bulanan can lunas, resiko di imah teu kacumponan. Dah. Pusing urang kanu ngambil pusing. Kaduhung baheula kolot papatah teu didengekeun. Ari kitu papatah naon nih, Kang? Kudu kan teu didengekeun. Panas eureun sasapuge, tugan heueuh. Kang! Udang, Kang. Kumaha? Nyai teh dieu tos tibu RT, Kang. Ayeuna mah neuneun duit di bank teu aman, Kang. Hah, untung akang buka duit 100 juta teu diteuneun di bank. Diteuneun di mana, Kang? Dina hayalan dong biar aman. Bisa betul meujeunna da. Itu kan heueuh. Heueuh baheula euy, keur parawan, keur lalagasan. Cita-cita teh boga salaki hayang anu bener. Nya alhamdulillah ayeuna geus rumah tangga boga salaki teh bener. Manehna we nu sagala bener. Urang geus selalu salah di mata manehanana. Nye. Ieu minum obat ya. Da nyai mah teu gering, Kang. Ieu obat tensi ya. Kumaha dieu da nyai mah teu gering? Tatangga meuli motor anyar. Hah? Motor anyar, Kang? Heeh. Soalnya nyai mah sok babari puyeng lamun tatangga barang beuli. Anyar teu dealer, Kang? Heeh. Motor anyar, Kang? Terason, Kang. Terason.
motor anyar, Kang. Hutang lunas, cicilan teboga, duit loba, sawah lega, banda balatak, imah gedong, mobil sagala aya. Aduh, asaku genah aing ngalamun. Gira ieu cicing ieu. Ieu mending tatarucingan jeung Akang. Tatarucinganan, Kang. Kaluhurna jeceng, kahandap aya buluan. Ulah, Kang, jorang, Kang. Jorang kumaha? Jorang di lalajoan budak, Kang. Lah henteu, sok lah. Pokona luhurna jeceng, kahandap aya buluan. Lah, henteu, Kang. Era di lalajoan budak, Kang. Engke nu komenna rupa-rupa deui. Ah, Lain jorang kumaha? Yang apa? naon atuh? Taluk? Kaluhurna jeceng kahandap aya buluan? Yang apa? Sapu. Jorang bisa sapu, Kang. Sapu injuk. Nya. Baraya sadayana nya, kade ayeuna kurusum angin. Heeh. Ulah ulin ka kebon, tah anu di kebon solusina ieu cicing di nu caang. Ini caang kari ya, kieu ya ngarah aman. Ngarah aman kalau Nyai apa sebutan lain tina monyet? Apalah tuh? Naon? Kerak kan? Heeh. Kerak naon usok mencetan. Kerak sakti? Lain. Naon atuh? Emang aya kerak anu sok mencetan? Aya atuh ngaranna ge tebak-tebakan. Ya dengekeun sakali deui Akang ngomong. Kang, tatarucingan lah. Dah nu Akang ge tedekeun ka ieu bae, tedekeun ka Teguh bae. Moal, ieu mah moal ketebak ieu mah ku Akang. Sok naon? Dicolok, Heeh. diteangan, Heeh. geus beunang dipiceun. Naon cing? Prabudak. Dan teu jorang ieu mah, Kang. Dicolok, Heeh. diteangan, Heeh. terus beunang dipiceun. Tah, kitu. Jorang lah mung na nyebutna. Lain jorang. Naon atuh? Lah mikir bae heula geura. Taluk lah taluk. Lalu Kang, Heeh. lah nyaan, Heeh. taluk, Heeh. korong. Colok, teangan. Bener. Nya, Heeh, juga teh jorang ieu. meni asa ku katipu da Nyai mah. Atipu kunaon deui? Heeh, meuli sebelah Kang, hanasan ngantri-ngantri panjang ari pangantena eueuh. Ari kitu seblak ujug-ujug losos kana panganten kumaha deh? Kapan judulna ge Parasmanan Kang, seblak Parasmanan. Lain kadinya maksudna lain nu hajatan eta mah seblak teh. Nyokotan sorangan topingna jadi ngaranna parasmanan. Heueuh, tapi di mana-mana ge nu aya Parasmananan mah berarti aya pangantenan. Teuing lah riut ngadongengna ge kalah ngabejanan agen. Boro-boro Akang pugunya ge pusing. Ye. Tambah cicing mending tatarucingan lah. Tatarucingan naon Kang? Pangviralna kasus naon sok nu aya di Indonesia. Dah, gampang. Naon? Paling ogenan kasus ngaheureyan pamajikan batur. Lain geura serius ya mah serius sok kasus naon? Kecelakaan di jalan Kang. Lain tamang lumrah. Bangsat Kang. Lain teu viral nu kitu mah. Nu pangviralna ieu mah. Kasus naon sok? Tabrak lari. Lain. Naon atuh Kang? Yang apa? Kasusna? Kasusah. Kabeh ge sok lobaan kasusah. Heuh. Kudu pinter ngarawat diri. Naon? Kudu pintar ngarawat diri. Lain teu hayang ngarawat diri Kang. Kudu meuli skincare tapi urang mah mikir-mikir heula bisi teu dahar. Neng bisi didagor ya ku siwur. Loh, Itu amak sama maksudnya. Ci. Dah, Nyi. Lauk geus aya, beas geus loba, suluh geus loba. Kari hiji deui nu can aya. Naon Kang? Duitna. Nyi, urang mah heran asana hirup urang mah. Heran kumaha di Kang? Urang mah jelema teu boga, jelema sangsara, balangsak, imah ge tempot tuh kuat barolong.
Tapi aya be nu dipikasirikan ku batur. Kang, tong salempang Kang. Jelema sirik mah siga motor. Kumaha di geuning siga motor? Kudu dipanasan Kang. Bener. So sweet. Duit yang berbeas. Adekeun. Sagelis-gelisna awewe nu di luar moal sabager pamajikan. Cicing. Tah, pamajikan mah sok ngurus salaki dikala salaki gering. Tah, salaki hayang dahar meureun datangna ka pamajikan. Tah, mantakna ka pamajikan teh kudu nyaah, kudu bager, kudu soleh. Tah, cicing, ulah sok nembal, bisi di leog. Oh. Bagalikan duitna rek beli galon. Ya. Dah. Kita tadi tuh kudu ngadaguannya cebelek heula pamajikan. Aing mah kitu-kitu teuing boga salaki gusti ya lo. Ari akang di teangan ngadon aya di dieu. Keur naon di Kang di dieu? Bingung aing ka kolot nyi. Bingung kunaon Kang? Ongkos cenah bagi warisan. Heeh. Akang teh menta nu ieu. Heeh. Ngan meuni keukeuh bae ulah cenah nu ieu bae ulah cenah. Hayang nu ieu ulah cenah nu ieu bae kudu. Maksudna ulah dijual meureun Kang? Lah henteu ulah cenah ulah diarah cenah nu ieu mah kudu nu ieu bae. Ari kitu kumaha kitu Kang? Nu ieu mah nu batur nya. Kumaha kitu ngeku? Ya Kang, hampura nanya. Lain maksudnya ya rek ngalawan kanu jadi salaki, Kang. Sing nempuh batur tuh, isuk-isuk udang sare langsung ngagawe, Kang. Jangan dulu ngalawan dari tukang kebun, dari udang sare kita nyanyi kopi. Terus ulin tadi itu datang ke Padang. Gede, Kang. Cik atuh sing arti kana perasaan pamajikan, Kang. Pamajikan ge sareng capek urusan ini, Kang. Kang, harga beas naik deui, Kang. Untung urang mah teu ngadaharan beas nya. Ari eta sangun nu dituang ku Akang tina naon? Tina sanggup ti tukang. Ye, Naon, Kang? aya kata-kata teu keur poe ieu. Aya tuh, Kang. Naon segera? Ye, lamun aya jalma ngadadak bager, Kang, kudu ingat omongan si Sun Gokong. Mah kitu bisa kana sunggokong. Wah, boy, eta teh siluman, Kang. Geus Nyi, urusan urang geus beres. Akang rek leumpang ti imah ieu. Kela, Nah, pastinya rek minta hampuranya. Kaduhung. bawa lanjut Akang anu soeh. Teu guna. Dan rek minta hampura. Lapor Nyi, beak udud, beak kopi, araraseup, bangus. Laporan selesai. Laporan diterima, duitna eueuh, beas ge menang nganjuk, laporan selesai. Yeay, atuh lain nganjuk sugan kopi ge jeung udud. Mata nih gue, Pak.
Kang, gelut yuk. Sok, hayu. Ada gelut di mana deh? Sok, Sherlock tempatnya di mana? Nah, Antep Kang. Lagi adenan. tuh man cicungah pisan asana. Ulah sarwana Kang, antep. Hayu, di mana deh tempatnya? Sok, hayu. Ulah sarwana Kang, antep Kang. Ulah nak komen. Ye, Naon lah. ieu nu obat lah ya. Bosan murakan be obat teh cager henteu. Ah, sugan bae ku ieu mah cager. Mung lah cicing ya. Ye, di ajaran heula ieu mah obat puyeng, obat nanaon cager ya. Lah cicing Kang, ulah loba obrol puyeng. Obat emah nanaon ge cager ieu mah. Cicing ge ulah loba obrol. Ngobrol atuh teh tadi Kang. Kamari kieu mah. Yang langsung cager Kang. Tah. Ya, aya telepon teh awewe angkat. Saha di? Teuing teh apa? Angkat we ari teh rumah sasalah mah. Halo, Halo, saha ieu? Abi Sinta anu kapungkur sering ameng ke bumi Akang. Hapunten ya Kang, Abi nyuhunkeun tanggung jawabna ti Akang. Saleres nama Abi hoyong nyariosna ti kapungkur. Tapi teu wantun ku istri Akang. Kusabab istri Akang mah gede ambekna. Janten kieu Kang, istri Akang teh gaduh sametan ka Abi tos lami teu mayar-mayar. Hapunten ya Kang, Abi nyuhunkeun tanggung jawabna ti Akang. Mata nih gua. Mata nih gua, Pak. Ye. Hmm? Naon aya ngonten idena euy? Tah, idena kieu we Kang. Mah. Jadi pamajikan teh hayang munggahan, hayang dahar di restoran bintang 5 Kang. Tapi salakina teu boga duit. Eta mah nyindiran urang atuh juga kitu mah. Tuh kan kabuktian. Tah, jadi engke video urang teh di-share ku pamajikan batur, heeh. Tah, jadi rumah tangga batur anu dordar, heeh. Video urang nu FYP. Bener nih? Yeuh Yun, jadi lalaki mah dahar tinggal geus aya nu nyadiakeun, nginum kopi tinggal nyuruput geus aya nu nyieunkeun. Ngeunahnya jadi lalaki mah. Makhluk naon eta nu ngomong? Heuh, bae jadi lalaki senan naon geus lalaki lalaki, memang kudu lalaki. Heuh, bae. Segala-galagan aya beas naon kudu lalaki, eueuh duit kudu neangan ku lalaki. Heuh, bae kudu lalaki senan. Makhluk naon dia ngomong?